Ti umurin dina ngajelaskeun pirang-pirang perkara dukholipu anu nyulayaan fiha dina eta umur saha almar'atu awewe ar-rijala kalalaki ar-rajula kalalaki dukholipu anu nyulayaan fiha dina eta umur saha almar'atu awewe ar-rajula kalalaki fi sholati dina salat. Wadakaro jeung nyaritakeun saha al musannif dalika kana eta tukhaliful umur. Wadakaro jeung nyaritakan saha al musannif dalika kana tukhaliful umur tukhalifu fi qaulihi dina dawuhan musannif wal mar'atu jeung ari bikang jeung ari awewe tukhalifu eta nyulayaan mar'ah tukhalifu eta nyulayaan mar'ah ar-rajula kalalaki fi khamsati asya'a dina 5 pirang-pirang perkara. Fi khamsati asya'a dina 5 pirang-pirang perkara. Ada 5 perkara yang membedakan antara laki-laki dan perempuan dalam salat. Itu bab yang akan dijelaskan. Parajulu maka ari lalaki. Nyut-nyutan mata euy. Yujafi eta ngarenggangkeun rajul ae yarfa'u tegasna ngangkatkeun rajul mirfaqaihi kana 2 siku na si rajul an janibaihi ti belah gigirna si rajul wayakul wayu jeung ngangkatkeun si rajul ayarfa'u tegasna ngangkatkeun si rajul batnahu kana beteungna si rajul an fakhidaihi tina pingpingna si rajul fir ruku'i dina waktu ruku dina nalika ruku was sujud jeung sujud wayajharu jeung narikeun si rajul fi maudhi'il jahri dina tempatna tarik wayajharu jeung narikeun sora si rajul fi maudhi'il jahri dina tempat narikeun sora wa taqaddama jeung geus ti heula naon bayanuhu penjelasanana itu maudhi atau jahar naon bayanuhu penjelasanana jahar fi maudhi'ihi dina tempatna eta jahar wa ida anaba jeung di mana-mana keuna hu kasih rajul wa ida anaba adekatan wa ida anaba jeung di mana-mana keuna hu kasih rajul ay asoba tegasna keuna hu kasih rajul naon sayun hiji perkara fi sholati dina salat sabaha tah maca tasbih si rajul. Naon saya uniji perkara fi sholati dina salat sabaha tah maca tasbih si rajul. Ieu karek ngajelaskeun naon ti lalaki na unggul. Fayaqulu tuluy ngucap si rajul subhanallah kana lafaz subhanallah. Because di dzikri ku ngamaksud dzikir pakot wungkul. Because di dzikri ku ngamaksud dzikir pakot wungkul au ma'al i'lami atawa sartana merenyaho. Au ma'al i'lami atawa sartana merenyaho. Au atlaqo atawa ngamutlakeun si rajul. Lam tubtal lam tabtul maka teu batal naon salatuhu salatna si rajul.
awil i'lamu atawa merenya ho si rojul pakot tungkul batolat stah batal salat. Ini perbedaan ngajelaskeun lah lelaki, jadi tidak dijelaskan langsung per poin. Jadi dijelaskan dulu naon aya di lelaki, nanti baru menjelaskan apa yang ada di perempuan. Sebab kan ini ngabahas masalah naon tukhalikul mar'ah lir rojul, yang membedakan dalam sholat antara laki-laki dan perempuan. Maka dijelaskan dulu naon, dijelaskan dulu sesuatu yang ada di laki-laki, nanti baru dijelaskan sesuatu yang harus ada di perempuan. Nanti ada titik perbedaan. Jadi ini tah mikir gitu, tah mikir. Tadi antaranya yang pertama, sikap yang dalam sholat seorang laki-laki itu adalah yarfa'u markibaihi an janibaihi, mengangkat kedua beteng atau naon, yarfa'u mirfaqaihi siku wa janibaihi jeung gigirna batnahu jeung kana beteungna. Jadi untuk laki-laki itu ketika ruku dan sujud itu antara naon, antara perut dan paha jangan nempel atau ngangkatkeun dua tangan. Jadi seperti ini, ruku seorang laki-laki harus seperti ini. Jadi jangan sampai perut nempel karena ping. Nanti berarti perbedaannya perempuan kudu nempel, berarti entah kudu kieu lain kieu, berarti kudu aya beuteung anu nempel. Kamu nurun mah nempel pisan tadi yuk. Dan sujud laki-laki seperti ini. Pertama perbedaannya, laki-laki itu berarti jangan nempel antara perut karena ping. Jadi sujudlah kieu. Laki sujud deh. Perut jangan nempel ke paha. Dan yang kedua, ngangkat tangan kedua jangan nempel ke perut ataupun paha. Jadi gini. Tah, jadi ulah kieu nempel kan aweuna kieu. Tah. Dijelasin aja daek dan kayak dijelaskan deui. Kalau perempuan seperti ini, naon? Tangan, paha dan perut nempel. Kalau laki-laki sebaliknya, antara paha, perut dan tangan jangan nempel seperti ini. Begitupun dalam sujud, ruku laki-laki seperti ini, kalau perempuan seperti ini. Nempelkeun leungeun, usahakeun tempel semaksimal mungkin karena beuteung jeung ping-ping nempel karena paha karena perut. Itu perbedaan yang pertama di laki-laki dan perempuan. Yang kedua, wa yajharu fi mawdi'il jahri. Dan laki-laki itu disunatkan membaca salatna membaca anu bagian tarik ditarikeun seperti baca Fatihah dan surat ketika rakaat 1 dan rakaat kedua. Berarti mafhumna lamun awe mah ulah tarik gitu. Wa idza asaba syai'un fi sholati sabaha, laki-laki ketika apa? Laki-laki ketika aya nu salah di imam maka ingatkan dengan membaca subhanallah. Kalau perempuan nanti ada perbedaannya. Bagaimana Pak cara perempuan mengingatkan ketika imam salah? Jadi jangan sama. Ini kan ngabedakan antara naon tukhaliful mar'ah lirrajul fis salat. Anu ngabedakeun, yang membedakan antara perempuan dan laki-laki ketika salat. Tadi yang pertama apa? Masalah sujud dan ruku. Sujud, 2 masalah ruku. Tadi seberapa ya, 5. Yang kedua dina masalah narikeun sora, yang ketiga dina masalah ngingetan imam ketika poho. Yang kelima dina aurat. Wa auratur rajuli jeung ari aurat lalaki ma eta perkara baina suratihi antara bujalna si rajul wa rukbatihi jeung tuurna si rajul. Keun heula kemah. Ajan heula nu lalaki anu bagian tasbih. Laki-laki ketika ada imam salah itu ada 3 opsi. Ada 2 opsi yang benar dan 1 opsi yang salah. Opsi pertama, maca fayaqulu subhanallah biqasdi dzikri faqat au ma'al ilami. Yang pertama, itu wajib nganiatan dzikir jeung nganiatan mere nyaho bahwa imam itu salah. Contoh ketika bagian ruku imam malah sujud, maka baca subhanallah. Dan awas, ini masih banyak yang salah praktek di masyarakat. Ketika imam poho maca surat, ulang sok maca subha. Padahal surat mati bukan rukun. Tong teng diingetan eta mah. Dan ninggalkeun agen teu naon. Ingatkan imam ketika salah kalau meninggalkan rukun fi'li atau rukun qauli. Jangan masalah sunnah. Awas. Di kita rata-rata imam waladhdallin amin Allahu akbar subhanallah.
Untuk cekat-cekat subhanallah, woi, subhanallah. Ngontong, tidak bisa. Kenapa? Karena surat hukumnya sunnah. Yang dianjurkan untuk diberikan peringatan kepada imam kalau salah, kalau di nama salah rukun fi'li dan rukun kaulikeun, rukun naon mah, rukun i'tiqadi mah da teu kadenge dina hate eta mah. Itu. Nah, kalau perempuan nanti bakal dibahas. Simpelna, kalau perempuan mah lain ku subhanallah, tapi kunaon? Nepukeun tangan kanan ke punggung tangan kiri. Tapi laki yuk. Itu mah tepuk pramuka itu mah. Lagi tuh dia ingetan. Ya berarti imamnya kudu ngerti gitu. Eta. Niatan naon? Niat laki-laki ketika merenyahu imam, ketika imam salah dalam rukun qauli dan fi'li, satu niatnya harus because dzikri awil i'lami. Niat dzikir jeung niat mere nyaho. Nu kadua, au atlaqo adzikra atawa ngamutlakeun kana dzikir. Itu boleh? Boleh. Subhanallah niat kahiji dzikir jeung i'lam. Nu kadua, dzikir wungkul. Boleh. Yang tidak boleh yang ketiga, atlaqo al-i'lam. Ngamutlakeun mere nyaho, maka tabatolat salat tuhu, maka batal salat laki-laki ketika subhanallah nah dina hate nganiatan eta teh mere nyaho wungkul. Kudu nganiatan dzikir jeung nganiatan mere nyaho atawa ngamutlakeun niatan dzikir wungkul, maka itu sah salatnya tidak batal. Kalau ngamutlakeun kana naon awi i'lami pakot batolat. Lamun ngingetan wungkul subhanallah tapi dina hate nganiatan naon? Nganiatan mere nyaho wungkul, maka batolat salat tuhu, batal salatna si lalaki. Keun ieu ngajelaskeun lalaki heula. Jeung deui anu ngabedakeun teh aurat lalaki. Mana aurat lalaki? Wa auratur rajuli ma baina surratihi wa rukbatihi. Aurat laki-laki itu antara antara ya. Tinggali. Wa auratur rajuli ma baina surratihi wa rukbatihi. Sesuatu antara tukur jeung bujal. Sesuatu antara bujal jeung tuur. Sesuatu antara pusar dan lutut. Yang jadi kata kuncinya bukan surah, bukan rukbah, tapi ma. Sesuatu antara si Eka jeung urang. Naon? Meja. Maka si Eka jeung urang teu kabawa. Arti? Nya. Tinggali. Ammahuma, lihat, jangan salah paham. Ammahuma anapon ari surah jeung rukbah falaisa maka lain eta surah jeung rukbah minal aurati tina aurat. Jadi tuur jeung bujal, lutut dan pusar bagi laki-laki ketika sholat itu bukan aurat. Ammahuma falaisa al auratun. Jadi bujal jeung tuur itu bukan aurat. Mafhumna awas? Cek Vicky, ketika sholat tuurna lalaki katempo, sholatnya tetap sah. Ketika sholat bujalna lalaki katempo itu sah karena bukan aurat. Hei, kan aya nuju ngaos cicing. Santai, adik. Berantem di jalan jung. Jujur berantem aja. Awas, tinggalin ya. Ammal aura amma surratuhu wa rukbatuhu falaisa minal aurati. Bujal jeung tuurna lalaki dina salat itu bukan bagian tina aurat. Wala jeung lain aurat naon ma perkara fauquhuma anu saluhureun surroh jeung rukbah. Berarti ping-ping ge lain aurat, tapi tong ngahajakeun salat ka tempo ping-ping. Tong ngahajakeun salat ka tempo tuur sabab engke aya kaidah usul fikih wa huwa ma la yatimul wujub illa bihi fahuwa wajibun. Sesuatu yang mendekati wajib maka anggaplah wajib. Ma la yatimul aurat illa bihi fahuwa
auratun sesuatu yang mendekati aurat, maka baiknya dibawa aurat. Tapi secara hukum, lutut dan pusar seorang laki-laki ketika sholat laisa minal aurati, lain bagian tina aurat. Itu taena bagian awena wal mar'atu jeung ari awewe tukhalifu eta nyulayaan mar'ah ar-rajula ka lalaki fil khamsati dina 5 perkara al madhkurati anu geus dicaritakeun. Fa innaha karna sanyana makta sanyana awewe mar'ah tadommu eta ngumpulkeun mar'ah ba'doha kana sawarehna mar'ah ila ba'din kana sawarehna deui. Fatal siku tuluy ngantelkeun si mar'ah batnaha kana beteungna si mar'ah bi fakhidaiha kana dua pingpingna si mar'ah fi ruku'iha dina rukuna si mar'ah wa sujudiha jeung sujudna si mar'ah. Tadi praktekna geus. Ketika sujud dan ketika ruku, perut seorang perempuan harus nempel, lain harus. Alusna, sabab ini sunnah, lain berarti batal lamun henteu. Perut seorang perempuan ketika sujud itu harus nempel kana naon? Kana paha. Fi ruku'iha wa tahfadhu jeung ngahandapkeun si mar'ah sautaha kana sorana si mar'ah. Tong tarik tong naon? Ketika salat tong narikeun kana sora awe mah sabab naon? Sora awe mah aurat. In salat lamun salat si mar'ah kumaha ya gambaran teu meunang ngaluarkeun sora tarik ketika salat. In salat lamun salat si mar'ah bihadratir rijali ku hadirna lalaki. Teu meunang sateh narikeun sora lamun aya lalaki. Mafhumna lamun eueuh lalaki mah nah awe keur salat dikobong. Bismillahirrahmanirrahim. Oke lagam gitu kan. Teu naon lamun eueuh lalaki. Al-ajanibi anu bangsa deungeun-deungeun. Apal deungeun-deungeun? Nah, deungeun sanggup. Deungeun teh batur. Anu bangsa batur. Fa in salat maka lamun salat si mar'ah munfaridatan barina anu munfarid nyorangan anhum cul jauh ti rajul. Awas, an itu maknana jauh. Anhum jauh ti rajul jaharot tah narikeun sora si mar'ah. Mun soratna sorangan atawa berjamaah awewe jeung awewe maka itu menang ditarikeun. Kumaha lamun berjamaah awewe jeung awewe hadir lalaki menang teu? Cek. Lamun berjamaah ya perempuan sama perempuan berjamaah aya lalaki, boleh nggak perempuan narikeun sora? Hah? Lamun elatna aya lalaki, kalau elatnya ada laki-laki maka tidak boleh. Tapi pertanyaannya di mana tempatnya yang ada perempuan berjamaah ada laki-laki? Karena pada dasarnya ketika perempuan berjamaah tidak boleh ada laki-laki. Berarti kalau ada laki-laki di tempat perempuan berjamaah itu keluar dari hukum. Teman lakinya anu salah. Nah, aya di tempat awe anu keur berjamaah, maka berjamaah seorang perempuan walaupun hadir laki-laki boleh ditarik. Kenapa? Karena tidak ada dasarnya ada laki-laki di dalam kelompok perempuan yang sedang berjamaah. Gitu. Wa idza naba jeung di mana-mana keuna hak kamarah naon sae uniji perkara fi salat dina salat sopakot tak keprok si mar'ah. Keprok tepuk tangan. Sopakot tah tepuk tangan si mar'ah bidor bi batnil yamini ku tonggong bidorbin ku neunggel kun batnil yamini ku neunggel beteung anu katuhu nu ieu ala dhahri shimali kana tonggong leungeun kenca kieu. Salat teh kieu. Maka ngeprokeun tonggong naon beteung
perut tangan kanan, telapak tangan kanan lah. Telapak tangan kanan karena tonggong tangan kiri itu ketika naon. Lamun lalaki tadi naon? Subhanallah. Kalau perempuan ngeprokkeun telapak tangan kanan dengan tonggong tangan kiri. Falau darobat semaka lamun nenggel si mar'ah batnan kana beteung bibatnin ku beteung deui. Kieu berarti. Gitu kan? Kumaha tah hukumna? Bikos dilaabi ku ngamaksud heureuy. Bikos dilaabi ku ngamaksud heureuy qalilan. Walau qalilan jeung sanajan saeutik ma'al lima sartana apal si mar'ah at-tahrima kana haramna batalat tah batal naon salatuha salatna si mar'ah. Wal khunsa jeung ari banci kal mar'ati eta seperti awewe. Awas. Lamun ada imam yang salah, ini gambaran berjamaah perempuan dengan perempuan atau laki-laki dengan perempuan. Kalau ada contoh suami dan istri atau suami ngimamin, di bawahnya ada anak-anak perempuan atau ada yang lain, orang tua, tetangga dan lain sebagainya. Kalau imamnya laki-laki, ketika laki-laki itu salah dalam melakukan qauli ataupun fi'li di masalah rukun, lamun laki subhanallah, lamun awe keprok tonggong kelapak tangan kanan ke tonggong tangan kiri. Kalau dengan tonggong dua nana atau ku perut dua nana kieu, maka tidak apa-apa dengan catatan jangan ada niat bercanda. Lamun niat heureuy walau qalilan batalat. Lamun bikos dilaabi ngamaksud heureuy aya imam salat batal. Ngomong imam kasep gitu kan. Kumaha eta mah? Saka walau qalilan sanajan saeutik tapi niat heureuy maka batalat salat tuha, batal salatna eta awe. Lamun banci, bencong, sedot, wal khunsa kalamar lamun awe mah posisi banci posisinya seperti awe dina pada 05 tadi. Oh, sotik deh. Wa jami'u badanil mar'ati wa jami'u badanil hurrati jeung ari sakabe awakna awewe merdeka. Wa jami'u badanil mar'atil hurrati jeung ari awak sakabeh awewe anu merdeka auratun eta orat illa wajhaha kecuali beungeut nasi mar'ah wa kaifaiha jeung dua tapak leungeun nasi mar'ah. Wa hadihi jeung ari auratuha itu auratna awewe fi sholati dina sholat. Aurat sholat perempuan aurat perempuan ketika sholat adalah semua badan kecuali wajah dan telapak tangan. Jadi kalau sholat tidak pakai menutup muka itu boleh, atau lagi sholat tangannya kelihatan itu tidak, telapak tangan kelihatan tidak apa. Kumaha lamun di luar sholat? Nah ini yang tidak pernah kita amalkan. Sebab di urang henteu nyokot madzhab Syafi'i palawa ieu. Amma kharija sholati anapun di luar sholat fa'auratuha maka ari oratna awewe jami'ul badani eta sakabeh awak. Berarti kalau mengacu terhadap pendapat ini perempuan temenang kaos kieu tidak boleh kita menemukan muka kepada orang lain, karena di luar sholat menurut madzhab Syafi'i itu kita tidak boleh memperlihatkan muka atau telapak tangan ke hadapan orang lain. Anu lain mah Rom. Tapi berhubung kita tidak ngambil pendapat Imam Syafi'i dalam hal ini, kita ngambilnya pendapat Imam Ibnu Hambal. Dina pada aurat al awawe ketika sholat jeung di luar sholat itu sarua bae. Wal amatu jeung ari ama karojuli seperti laki-laki. Amat teh naon? Awewe budak belian. Walaupun amat mah pasti awewe kan. Nah auratna sarua jiga lah kinaon teh ma baina surah war rukbah. Itu aurat seorang amat. Kenapa? Karena amat atau perempuan belian itu tidak setara dengan perempuan merdeka. Setara dengan laki-laki. Tapi itu dulu, apa zaman ayeuna mah teu aya naon? Teu aya amat. Fatakunu maka bukti naon auratuha auratna si amat baina suratiha antara bujalna si amat waruk batiha jeung tuurna si amat. Amat itu budak belian, perempuan budak belian itu aurat ketika sholatnya sama dengan apa?
Ki berarti lamun amat salat susuna ketemu kita naon itu tutupan itu urjeng bujalna itu katempo eta sabab naon perempuan amat itu sederajat dengan laki bahkan ada yang mengatakan kalau bahaim seperti sato di mana sanajan teu ditikah ada di kumaha cuman itu jangan dijelaskan kenapa zaman sekarang sudah tidak ada amat ben paslon ngomong cek beko adekatan jadi tahu Jong.